Alhamdulillahilladzi qad akhraja nataijal fikri li arbabil hijab. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Amma ba'du. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Subhanallahul azim. Wa qala bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri was-salah innallaha ma'as sabirin. Wa la taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'u walakin la tash'urun. Shadaqallahul azim. Wa sadaqa rasuluhun nabiyul habibul karim. Wa nahnu ala dhalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil. Wa qala nabiyuna wa habibuna Muhammad, inna rajaba syahrullahi wa sya'bana syahri wa ramadana syahru ummati. Wa qala aydan awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamati as-salah. Wa qala man fariha bidukhuli ramadana harramallahu jasadahu ala niran. Al-mukarramun wal muhtaramun, nu mulia nu dihormat nu ditedap doana kasadayana para alimil ulama, para kiai, para ajengan, para kesepuhan, tokoh agama, asatid wal asatidah, ketua MUI, sareng sadayana para guru nu sami hadir dina wengi ieu. Hapunten teu disebatan hiji-hijina. Mudah-mudahan tengirangan rasa hormat sareng ta'zim primados kasadayana dipayun utamina pisan urang doakeun heula mugi guru-guru urang, sepuh-sepuh urang sing diparanjangkeun umurna, disehatkeun jasmani rohanina, ditambih kabarokahan kamuliaan dunia akhirat. Turnaun rupi nu dicita-citakeun ku parentenanana dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Anu ngaminan didoakeun sing jadi ahli surga. Beda ngagorwongna ya. Pengatur son angsanip punten ieuna rada mearkeun sakedik, rada mendem geus. Dodi dihormat akhinal kiram pimpinan acara qori notos ngaoskeun ayat-ayat suci Al-Qur'an, segenap para panitia penyelenggara peringatan Isra wal Mi'raj Nabi kita Nabi besar Muhammad, dan seluruh lapisan masyarakat nu aya di wilayah Citangdeng, lingkungan Mushola Al-Ikhlas, khususna umumna para donatur yang telah menyisikan sebagian hartanya untuk membantu terlaksananya acara pengajian di malam ini. Mudah-mudahan non rupi usaha sareng pengorbananana sing dibalas ku Gusti Allah dengan pahala yang berlipat ganda dari dunia sampai akhirat. Amin. Hebat ya panitia bisa neueun akuarium dina panggung. Yang saya hormati aparatur pemerintah, Bapak RT, Bapak RW, Bapak Lurah beserta Ibu, kasadayana bapak-bapak haji, ibu-ibu hajjah, calon haji, calon hajjah, calon-calon tamu Allah Subhanahu wa taala. Didoakeun rencanarakan ibadah haji sing aya panggilan ti Gusti Allah keur ngalaksanakeun ibadah haji. Terus angkat ibadah haji sing ditampi amal ibadah haji na ku Gusti Allah. Ibu-ibu aya nu can angkat ibadah haji. Terus keneh geuning. Hoyong ibu naik haji.
pindah ke dia ke hareup hayang naikkan haji Pak hoyong ai daftar henteu terus jelema muriang berangkat ke puskesmas diuk ngabangku ai daftar henteu kalau ke dipanggil moal ke dokter tong molotot ka dokter da urangna can daftar cek ibu can boga duit narik daftar make naon ulah wakan daftar ka KBIH ka yayasan daftar heula ka Gusti Allah yang punya Mekah, Allah yang punya Madinah, Allah yang punya alam semesta, Allah yang menghidupkan kita, Allah yang memberikan rezeki kepada kita. Urang mah tinggal ikhtiar maksimalkeun usaha sing bener, ngadoa sing khusyuk, sing tawadhu, sing istiqomah. Cemburu orang salah sahiji waktu diijabah doa itu adalah nisful lail, tengah malam sok harudang di penting. Alhamdulillah sok acarai kalau wudu apa ki nah eta fiih teu isang-isang aca tapi si kuring yakin orang dia mah rajin tahajudna amin. Para pemuda-pemudi yang sangat antusias sebegini banyaknya yang hadir pada malam ini didoakeun ucan garadu jodoh uwi ti dieu sing menang jodoh anu sae harusnya kami dalana mudah-mudahan sing aya rezekina ti Allah Subhanahu wa taala sehingga tos nikah janten rumah tangga sakinah mawaddah warahmah amin. Santriin wal santriat rahimakumullah yang dimuliakan Allah, pertama mari bersama-sama kita panjatkan terlebih dahulu puja puji dan syukur kehadirat Allah yang Maha Ghafur. Alhamdulillah orang masih dipaparin panjang umur sehat walafiat, masih diberikan kesempatan anugerah waktu yang sangat berharga ini untuk menghadiri acara pengajian yang dilaksanakan di Mushola Al-Ikhlas. Mudah-mudahan salikna urang di tempat mulia ieu sehingga jantenkeun wasilah sareng sababiah kana turuna rahmat panghampura serta ridho Allah ka urang sadayana. Sholawat dan salam mugi dihaturkeun ka junjunan alam nu mulia Nabi urang sadayana kangjeng Nabi besar Muhammad Rakatun ka para kulawargina, para sahabatna, sareng urang janten umatna sing kenging syafaatul uzma, pertolongan yang agung dari baginda Rasul nanti di yaumil kiamat. Kaciri nu haladir sakieu seurna bari hareudangnya meuni istiqomah. Ciri ieu teh nu hadir jelema salabar, jelema al-ikhlas. Amin. Tuh kurang ikhlas mah ulah pas sedak-sedak model kieu sing ruangan make AC diantar pan sok usah isep we gusar geser. Bujur teh asa panas ararateul ke ujung-ujungna ya kan sendal pura-pura kacai korolos bari pagelan. Sok aya nu kitu aya sebelah kacung ulah. Datang kalimah pantoimah can dibuka tiung lalu pasang ti heula hareudak. Belawar alung-alungkeun kana kasto. Nya beres bukan tiung aya RT namu. Assalamualaikum ngitip da jandela hi aya Pak RT. Ya bak sirah baru tempake tiung era rek nyamperkeun RT jogo tiung tina kastok meni pede teu dicileuk heula bari leumpang. Nya tiung lesak murag do kacokot sepak salagina. Pengklekeun asira. Ai mugakeun panto RT bari tunggul seserian eta RT. Bingung ibu-ibu ningali RT seuri wae bareng kunaon si RT datang-datang seserian wae tinggal di kana kaca pas nyileuk innalillahi. Moci panto teu kaluar deui. Alhamdulillah ini jamaah sekalian yang dimuliakan Allah, malam ini kita sedang memperingati diisrokan dan dimi'rajkannya manusia yang paling dimuliakan Allah. Kangjeng Rasul teh kekasihnya Allah, maka disebut lagi Habibullah, Habibur Rahman, kekasihnya Allah Subhanahu wa taala. Padahal kangjeng Nabi adalah manusia yang diciptakan Allah, yang Allah jadikan menjadi penutup dari seluruh anbiya mursalin. Usianya saja 63 tahun. Dibandingkan kangjeng Nabi Adam atau jauh ke mana-mana. Kangjeng Nabi Adam umurnya ibu hampir 1000 tahun. 837 tahun kangjeng Nabi Adam. Jangkung awak nage kangjeng Nabi Adam 63 hasta. Dan haji lamun di meteran di zaman ayeuna 30 meter. Bisi ibu hayang terang 30 meter tapi yang listrik sisi jalan eta 10 meter. Berarti Nabi Adam 3 lipeteun tiang listrik.
lebar dada lagi hampir 12 meter. Nah ibu make bareng ngongker mikiran ibu-ibu etana sebenarnya naon nyadur ka manusianya tinggi besar, usianya panjang. Nabi kita usianya 63 tahun, tapi tidak ada umat sebanyak umat Nabi Muhammad SAW. Kalau umat dulu nabinya meninggal, umatnya pun habis, berganti dengan nabi yang baru, umatnya pun baru lagi. Tapi kangjeng Nabi Muhammad la nabiyya ba'da, tidak ada lagi nabi setelah Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Umatnya sampai hari ini walaupun nabi kita sudah tidak ada, tapi umatnya masih terus bertambah, tidak akan pernah habis ila yaumil qiyamah. Walaupun imannya semakin hari makin menipis, imannya semakin hari semakin rendah, tapi mudah-mudahan kurang dicentenkan umat Nabi Muhammad Gusti Allah. Mudah-mudahan orang si menang kemuliaan dunia akhirat ya Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbah. Saking mulianya Nabi urang, umat dulu itu berdoa kepada Allah. Umat Nabi Musa, umat Nabi Isa, mereka berdoa kepada Allah, minta kepada Allah ingin dipanjangkan umur, ingin menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Harayang jadi umat Nabi Muhammad. Sedangkan orang tanpa minta kepada Allah ingin dijadikan umat Nabi Muhammad, kita sudah dijadikan umat Nabi Muhammad oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini anugerah yang sangat besar dari Allah yang patut kita syukuri setiap hari, insya. Bahkan kangjeng Rasul mah kesang lagi leuwih seungit tibatan minyak kasturi. Lamun kangjeng Nabi kesangan, sahabat berebut hayang kesang kangjeng Nabi. Kesang orang sengit naon Pak? Ulah batur anak sorangan ngabeu kesang orang mabur. Ludah Nabi jadi obat. Ketika Nabi hijrah dari Mekah ke Madinah, saat itu dikejar-kejar oleh pemuda kafir Quraisy, Nabi naik ke Jabal Sur. Jadi bedugna can keluar. Di Jabal Sur di luhur aya gua. Kanjeng naik jeung Abu Bakar Siddiq. Abu Bakar minta izin sama Rasulullah, ya Rasulullah boleh saya minta izin? Mau ngapain Abu Bakar? Saya mau masuk duluan ya Rasulullah. Mau ngapain masuk duluan kata Nabi? Saya mau sterilkan dulu, saya mau bersihkan dulu bagian dalam, takut ada kotoran ya Rasulullah. Oh silakan kata Nabi. Abu Bakar Siddiq masuk ke dalam gua. Ketika sedang membersihkan bagian dalam gua, tangan Abu Bakar Siddiq disengat kalajengking. Harita langsung berem baru. Saking tidak mau merepotkan Nabi, ia lengan harus disengat kalajengking disumputkan ke Abu Bakar. Jadi tinggalkan ke Rasulullah. Silakan ya Rasulullah, sudah saya bersihkan semuanya. Nabi pas mau masuk, lihat wajah Abu Bakar pucat. Kamu kenapa Abu Bakar pucat begitu kata Nabi? Kayak orang ketakutan. Kamu takut kan dikejar oleh orang-orang kafir Quraisy? Tidak ya Rasulullah. Atau kamu karena khawatir meninggalkan keluarga? Tidak ya Rasulullah. Terus kenapa kamu pucat? Barulah dikeluarkan tangan Abu Bakar Siddiq. Ini ya Rasulullah, tangan saya disengat kalajengking. Nabi ngambil ludahnya sedikit, dioleskan, langsung caker hari tangannya. Subhan, ludahnya jadi obat. Cidu orang jadi naon Pak? Masya Allah. Mudah-mudahan orang menang kemuliaan di Gusti Allah. Karena kita punya Nabi paling dimuliakan Allah, kekasihnya Allah Subhanahu wa taala. Walaupun Nabi manusia paling dicintai Allah, tetap saja dalam hidupnya iman dan sabarnya diuji oleh Allah. Bahkan kanjeng Rasul mah sebelum lahir ke alam dunia, akarat umur 2 bulan di kandungan Sayyidah Aminah ibundana, ayahandanya Sayyid Abdullah meninggal dunia. Nabi lahir sudah dalam keadaan yatim. Usia 6 tahun ibundanya meninggal. Yuswa 6 tahun Rasulullah sudah menjadi yatim piatu. Lalu siapa yang ngurus Nabi setelah ayah bundanya tidak ada?
ada kakeknya Sayyid Abdul Muthalib. Diurus Kanjeng Rasul ku akina dengan penuh cinta dan kasih sayang. Cek bahasa orang dia mah ditatap diusap sakingnya kanu jadi incu. 2 tahun diurus Kanjeng Nabi. Kakeknya orang terpandang, pamannya orang kaya, tapi Nabi teu dimanja. Justru Nabi dididik supaya menjadi pribadi yang mandiri. Kerletik Kanjeng Rasul kungsi ngamon domba, ngamon embe, gede seetik diajar dagang ku mamangna. Biar menjadi manusia yang mandiri. Tadi manja ku mamangna ku akina, walaupun sangat mencintai Rasulullah. Subhanallah. Makanya kau orang geuning aya bahasa sok leuwih nyaah ka incu tibatan ka anak. Leres ibu. Aya nu boga incu dia aya sabaraha incuna? Anu 5 aya. Nu 10, nu 15, nu 20. Masya Allah. Iya we ka incu eta mah boga kadaharan ngan ditutuneun wae jeung saha mah jeung incu. Eta abah balik gawe ngan meuli cocoan jeung saha dipah jeung incu. Makana wajar kalau urang baheula lamun arondangan kanu hajat sok marawa sapu tangan. Betul. Kenu hajat ngaleos ke dapur buru-buru diamparkeun Papais, Wajib, Ali dibuntel wal asupkeun ke jero putang. Balik kondangan cek salakina aing curiga ieu pamajikan guna balik kondangan kutang jadi ngagedean gitu. Dikeluarkeun horeng aya Wajib jeung Ali nyaah ka bahkan Yunatan budak baheula pan suku bengkong aya keneh bengkong ayeuna aya. Eta teh singkatan bengkong teh ngajebeng hareupan nu ngongkong. Nu ngajebengna budak da ceurik disunatan nu ngongkong akina. Balik di mushola bareng kolor poho nyampaina ka stok teu dipake deui. Ngalamun icu rek disunatan make samping we wungkul cek bengkong tutupan bah beungeut budak. Disinengkeun dosa bengkong budak sieun lumpat manten ngangkat samping salah ngangkat. Lain nu budak nu diangkat ka nu manehna. Budak tihanap katutup menirapi kaluhur si abah nongtot. Bengkong tukang heureuy cek bengkong pani budak gede amat pestol. Ditekenkeun saeutik karasa tigis meureun ngarenyet ulah sia nu aing mah geus disunatan. Teu jadi rek kalahur incun nepi ka balik deui. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Maka 2 tahun setelah ngurus Nabi, kakeknya pun sama meninggal dunia. Usia 8 tahun, Rasul sudah tidak punya ibu, tidak punya ayah, kakek pun meninggal dunia. Lalu siapa yang ngurus Nabi? Ada paman tercintanya Sayyid Abu Thalib. Nabi mulai diajar dagang, berangkat ke Mekah. Di Mekah ada seorang perempuan paling kaya, saudagar kaya, milioner mun aya nama, namina Khadijah binti Khuwailid. Nabi ngambil dagangan di Sayyidah Khadijah, berangkat dagang kemana? Ke negeri Syam, ke haji, ke Palestina. Paling hebat naik onta. Kadang-kadang Nabi jalan itu ratusan kilo. Pulang dagang, setor ke Sayyidah Khadijah. Waktu terus berjalan, Sayyidah Khadijah memperhatikan kekayaannya makin berlimpah ruah setelah Rasulullah mengambil dagangannya. Maka disitulah usia Nabi 25 tahun, Sayyidah Khadijah saat itu usianya 40 tahun, selisihnya saja 15 tahun. Sayyidah Khadijah ngalamar ke Rasulullah. Kanjeng Nabi mah dilamar ku Sayyidah Khadijah. Buat orang manya galib ayeuna di urang nu sok ngalamar teh lalaki ka awewe terus. Kanjeng Rasul mah dilamar, ia melamar perempuan paling kaya di Mekah. Diterima? Iya, diterima. Dan ternyata setelah menjadi istrinya Nabi, Sayyidah Khadijah menjadi wanita yang paling hebat akhlaknya, paling mulia akhlaknya, sampai mendapatkan gelar Ummul Mukminin, indungna sakabeh jalma nu iman ka Allah Subhanahu. Mudah-mudahan ya ibu ke di akhirat sing jadi pengikut Sayyidah Khadijah, masuk ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala.
Amin ya Rabbal. Ini digaris bawahi oleh ibu biar nanti pulang ada dapat hasil ngaji. Istri yang akan menjadi pengikut Sayyidah Khadijah nanti di akhirat, ya ibu-ibu ya Pak. Satu, dawamul haya min zaujiha, istri yang bisa mempertahankan sifat malu di hadapan suami sampai akhir hayat. Artinya apa? Isin kasalaki teh lain beranyar panganten wungkul. Bahwa lama kasalaki nyebut lagi meni papa, papi, api, ami, mi, pihun kabeh diborong. Berosot ya anak hiji mulai kurang sopan kasalaki nyebut nanti bapak sia. Kasalaki ka pemajikan jadi masia, aya begitu. Kamu lebah malam minggu selaki balik usaha temawa duit terus disuk lempang harapan pemajikan cek pemajikan rekamana roromehe cek selaki nak kacai tuhangse. Awas hati-hati, ini bibit penyakit. Orang mau hancur rumah tangga tidak harus dengar karena masalah besar. Ku gara-gara sering singgung gitu wungkul masalahnya kecil, akhirnya jadi prahara dalam rumah tangga. Naudzubillah min. Makanya Allah ajarkan kepada kita bahwa Allah bismillahirrahmanirrahim, qulu qaulan kariman, qulu qaulan layyinan, ucapkan dengan bahasa yang mulia, ucapkan dengan bahasa yang lemah lembut, insya. Makanya cek Kanjeng Rasul wala tuqabih ulah sok silih hina. Ibu lamun dihina ku salaki nyeri hati henteu. Dari hati, salaki lamun dihina ku pamajikan kira-kira nyeriin hati moal. Apalagi kalau suami. Makanya cek Kanjeng Rasul wala tuqabih. Ai baheula mun dipapah mamah. Ai nama salaki pedah rada hideung saeutik ngambek ka salaki ngahina, dasar sia poe. Cek salakina sia ge burayu. Awas hati-hati. Ini ajaran Islam ini sangat indah. Makanya Sunan Kalijaga mengatakan ajaran Islam itu tak ijo royo-royo dan sengguh pengantin anyar. Ajaran Islam itu seperti padi yang baru tumbuh. Kalau dalam kehidupan seperti pengantin baru. Lihat padi yang baru tumbuh, ya di Cinangdeng seueur keneh pasawahan, alhamdulillah. Kalau lihat padi yang lagi jadi, masya Allah, indah dipandang mata, sejuk ke hati. Mualge loba orang kota mari di tempat di lembur. Kenapa? Karena saking indahnya panorama alam di wilayah-wilayah kita, betul? Bagaikan pengantin baru. Kenapa ajaran Islam disepertikan seperti pengantin baru oleh Sunan Kalijaga? Di kita ada peribahasa jalan-jalan ke pasar baru, jangan lupa beli kedondong. Jawab atuh cari cingwa. Jalan-jalan ke pasar baru, jangan lupa beli kedondong. Paling enak pengantin baru masuk kamar minta digendong. Kak, gendong, kabru bawa ke kamar, tuh ngomong ke heuh. Coba sekarang loba anak loba ijo, ayo balik ngaji ngomong ke salaki Pak, gandong atuh, digandong mah. Digandong ngan dibebetkeun hari kagene. Kolot kemalaga. Ini ajaran Islam. Bahasa saja kita diatur bagaimana anak kepada orang tua, akhlak anak yang baik kepada orang tua. Siapa anak yang bisa memuliakan orang tua, bisa membahagiakan orang tua, siap-siap akan dijadikan sultan, dijadikan raja oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Nih, di sini ada ibu-ibu kita, banyak anak muda, banyak anak kecil yang hadir. Bu, jawab sing jelas, sing gamblang, sing harus supaya anak kurang ngadengin. Ibu hamil capek deh, ngalahirkan nyeri deh, ning hamil dia tuh. Inilah ibu-ibu. Kalau sum nyiram penyakit darah tang ningali sangu, tubuh bubuh bau, nepo salaki ngadadak izin, nepo mito haliwat sayang utang, tapi dapat duit mah angere molotot. Can pernah ngadenge ayah ibu-ibu keur nyiram ewak kana duit can pernah. Kali-kali ewak teh kana duit cek salakina lumayan sing lila we nyiramna. Artinya apa? Perjuangan ibu sangat berat. Saya pernah nanya sama istri saya, "Bu, ai hamil capek?" Kumaha jawabna? "Abi, lamun hayang nyaho capekna keureuneuh, talian dulang da beuteung."
coba hayangnya hoy bapak-bapak nalian bulan na beteng 9 bulan bentuk bangkung awak urang Pak. Pemajikan 9 bulan hamil diraksa dijaga diberikan kekuatan oleh Allah. Alhamdulillah. Ayo kalahirkan kumaha teh Bu? Oh, setengah mati nyebutnya. Kenapa? Karena tidak sedikit ibu-ibu yang melahirkan ada yang sampai meninggal dunia. Betul? Itu karena saking sakitnya melahirkan. Kalau kita masih punya orang tua, masih punya ibu, maaf. Misalnya kita dijadikan orang kaya oleh Allah, paling kaya se-Indonesia, hartanya sudah tidak terhitung, untuk mengganti satu urat yang putus ketika melahirkan kita yang ada di ibu kita, berikan semua harta kita sama orang tua kita, itu tidak akan bisa membayar walaupun hanya satu saja urat yang putus yang ada di ibu kita ketika melahirkan kita. Ini saking mahalnya kasih sayang orang tua kepada anak. Makanya gini ku guru-guru di sekolah baheulanya keur urang sekolah diajar ngalagunna ge ngalum ka itu. Kasih ibu pada tak terhingga sepanjang kau hanya memberi tak harap bagai sang surya menyinari. Hafal gerinya tapi lagu jadul lagu baheula diajarkan ku guru di sekolahan ras. Artinya apa? Nyanjung sama orang tua, ngalem ka kolam. Bahagiakan orang tua karena orang tua kita berjuang untuk kita sebagai anaknya. Bukan naon jeung anak usaha itu jeung anak banting tulang peras keringat berang dijieun penting dijieun berang hulu dijieun buntut dijieun hulu jeung anak leres. Yang sudah tidak ada, kirimkan amal kebaikan buat orang tua kita, bacakan mereka Al-Quran. Insya Allah Al-Quran ini pahalanya akan langsung diberikan di alam kubur kepada orang tua kita. Amin ya Rabbal. Baca Quran, sedekah itu langsung. Kalau sholat, puasa, ibadah haji, umrah itu nanti di akhirat. Bu, di jero kubur poek teh. Aduh, pengalaman kabeh ngaji. Ya, ketika ditanya masalah alam kubur pasti kita akan menjawab gelap. Kenapa? Karena ketika ada orang meninggal tidak dimasukkan cahaya listrik dan lain sebagainya. Betul. Apa yang akan menerangi alam kubur kita? Di antaranya itu dari bacaan Quran kita yang dibacakan oleh anak kita, saudara kita, ini akan jadi cahaya. Dari sedekah kita sama. Ibu-ibu pas dimaafkan gua Allah, beras awakna geus kaku dibungkus kain kafan di tengah imah, asupkeun ke jero kubur beres dikurangkeun 7 lengkah terakhir meninggalkan kuburan, nu terakhir nganterkeun ka kuburan, ulih di kuburan 7 lengkah na dihitung ku malaikat. Di situ ruh kita dicabut oleh malaikat Israel, ku Allah dibalikkeun deui kana jasad urang. Hirup deui urang teh di jero kubur. Kenapa kita dihidupkan oleh Allah dalam kubur? Untuk menjawab pertanyaan malaikat munkar wa nakir. Ruh masuk posisi keur sidakap, pipi nu belah kanan nempel na tali nu hadap bau belah kiri hadap berliang lahat. Pasti hirupkan ku Allah, ruh masuk kembali ke dalam jasadnya, darah jalan lagi, mata muka deui, awak gerak deui, napas ada lagi. Jadi ibu-ibu ieu poek amat aing di mana ieu? Can sadar aya di jero. Jadi ibu-ibu asana aing tadi keur dahar jeung salaki aing. Ieu salaki aing ka mana ieu? Rupana maotna ka solok ka buhulan. Bapak-bapak yang kamana motor aing, pemajikan aing kamana tadi keur naik motor, siga nama ragrag tina motor kecelakaan nepi ka maut geus aya di alam kubur. Belum terlihat apa-apa saking gelapnya. Datang cahayanya berkeun. Tepira detik sedelieu. Pas geus deukeut, bray. Katingali awak geus dibungkus kain kafan. Terimpit di satu lubang yang sangat sempit. Jangankan berdiri, rek diuk silah geus mentok manten kana tanah.
nyabak ka luhur taneuh, ka handap taneuh, ka gigir taneuh, ning ieu aya awi. Jadi dibengkeutkeun kana awak aing naon ieu? Ning aing loba kapasan ieu. Can sadar aya di jero. Masya Allah, akhirnya diceritan manggil salaki bapak. Eueuh nemalan manggil anak sakitu lobana, eueuh nemalan hiji-hiji acan. Ya ini mana? Dengan izin Allah eta cahaya segede lilin langsung dikersakeun bisa nyarios. Cek eta cahaya aja tong diceritan di dia percuma moal bisa ngadanya. Emang ieu di mana? Anceun geus aya di jero kubur. Cek saha ieu jero kubur? Dengikeun di luhur ku maneh saudara saha? Motor liwat ngegerung mesinna kadenge ke jero kubur. Derung suara mesin terdengar di dalam kubur. Nu ngobrol suara cai kabeh suara di luhur kadenge ku jenazah di jero kubur. Tapi cerita jenazah di dalam kubur di atas manusia tidak ada yang bisa mendengar. Geus dikunci ku Allah. Cegeta cahaya dengi getah di luhur suara saha anakna nu leutik milu ka kuburan nganterkeun jenazah indungna. Balik di kuburan budak digandong ku bapana di tengah jalan inget ka indung. Budak diceritan manggil indungna, "Mama!" Ibu, siapa yang tidak kenal dengan suara anak? Cek ibu eta suara anak ke aing di luhur. Tuh keur dipangku ku bapana, balik di kuburan dia nganterkeun anjeun. Bapana bari ngusapan tongong budak gelis, ulah mamah-mamahan wae isukan dia menang deui mamah. Kadenge ku ibu di jero kubur ceuk ibuna aya hareupeun materi cakar bae. Pas ditanya eta ku cahaya kunaon cek make cerik di dia. Baru sadar menyesal di alam kubur. Abdi keur kagak salaki. Kayak gitu. Kamari balik gawe salaki teu mawa duit. Terus utang ka urang mah geus rambai budak ge dikaluarkeun di sakola, listrik dipegatkeun ku PLN. Ai datang salaki teu mawa duit. Terus pas mukakeun pantun itu meragu abdi jatowor kana sumutna. Potong buntuna dua. Oh gitu. Abdi pingsan ayeuna aya di dia. Rek kumaha ayeuna? Hayang balik deui ka luhur, minta izin tong lila-lila 5 menit rek minta ampuran jeung ridona ka salaki. Cek eta cahaya kumaha cek, lain waktuna minta ampuran ka salaki, lain waktuna tobat ka Gusti Allah, waktuna mempertanggungjawabkeun amal perbuatan anjeun ke dalam dunia. Rek pager ka salaki mah kamari keur hirup, rek patuh taat ka salaki mah kamari keur hirup. Aina lain waktu minta maaf kalau jadi salaki. Allahu Akbar. Menyesal di alam kubur tidak ada manfaatnya. Bapak-bapak kerdiuk menghunyar sapotong dan sementok manten sirah kena tanah keur ingat jadi pak cek cahaya segede lilin kurang pakai jadi abdi jarang sholat terus minum ngaji tanah hadiran emang kunaon sibuk emang naon pagawean ngusap. Oh jadi sagosep mohon ayeuna hayang kumaha hayang balik deui ka luhur rek naon rek tobat lain rek ngusap deui ditincak karo malaikat aya nu sagosep aya sarua jeung abdi sagosep tidak jadi masalah itu hanya hobi nu penting teh ninggalkeun ibadah. Hobi itu banyak. Ada orang hobinya hiking, naik gunung kemana-mana lihat panorama alam dari atas. Ayah hobi memotoran ayah. Nah, gak jadi masalah itu hobi. Yang penting tidak merugikan orang lain, tidak meninggalkan ibadah. Ya mas sekalian yang dimuliakan Allah. Ceketa cahaya segede lilin. Aja tenang. Salaki ibu anu baheula janji sehidup semati. Tuh ayeuna keur ingat-ingatan cerik panona sabeula gerara peret mana ieu keur ganti baheula janji hidup semati ibu di jero kubur ayeuna salaki eueuh gigir tuh anak anjeun sakitu lobana aya sugan saurang nu ngabaturan di dieu teu aya ye abdi nu ngabaturan ibu abdi anu nyaangan kana kuburan ibu cek ibu anjeun saha sih ku bager-bager teh ibu
Keur harita di Cinang neng di Al-Ikhlas ngayakeun peringatan Isra Mi'raj mere sabaraha duit ka panitia. Ibu ngah ulang mikiran asana abdi ngasupan kana koropak 20.000 bener. Anjeun nyebut asana karena anjeun teu ingat-ingat artina anjeun ikhlas karena Allah. Ya, nu 20.000 nu keur ngabaturan anjeun ayeuna, nu keur nyaangan anjeun ayeuna. Logikanya seperti itu akan dijadikan cahaya di alam kubur. Alhamdulillah. Pas ningali kuburan nu belah ditu ning itu maca amat sigala 100 watt pan eta mah 100.000 merena. Seribu mangganing aing mere 20 mere 2.000 mah teu geus kica-kica uncet. Masalah sedekah bukan masalah besar dan kecilnya, tapi dari tingkat keikhlasan kita. Insya kecil ikhlas, besar pahalanya. Apalagi kalau besar lu penting orang karena Allah ikhlas dalam hati. Aya panu sok pura-pura ikhlas. Ya cenah pangarsa Kang Haji, urang teh keur ngabangun majlis ye, sabaraha duit cenah ya udunanana masyarakat keur ngabangun mushola. Cek Abah Haji teh 100.000 per kakak saminggu, jadi sabulan 400.000. Abdi keur aya rezekina ya alhamdulillah. Tah abdi mah 1 juta saminggu. 4 mingguan tah 4 juta geus lempengkeun 5 juta. Ngan abdi mah hayang ikhlas. Abdi hayang karena Allah. Alim ria, alim kanyawan ku batur. Wayahna Kang Haji mungkin lamun diumumkeun di masjid poe Jumaah, ieu duit 5 juta tong disebutkeun ti abdi. Abdi hayang karena Allah, hayang ikhlas. Bagus teu lamun kitu? Cek Abah Haji engke kumaha ngeuneungkeunana laporan ka panitia pan 5 juta teh gede bisa jadi fitnah. Bejakeun we ti hamba Allah anu imahna sisi jalan, tilu lantai cetna warna beureum koneng hejo, aya mobil Alphard ngajajar tilu di dinya. Ayo ngomong hayang ikhlas embung ria tapi cirina mari dipapai hiji-hiji. Atuh seep deui ganjaranna. Naudzubillah min. Ya mas sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Ibu catat di garis bawahi kembali, istri yang solehah itu adalah yang dawamul haya min zaujiha, yang bisa mempertahankan sifat malu di hadapan suami sampai akhir hayat. Lamun keur baheula keur anyar panganten liwat hareupeun salaki bisa pupuntenan bisa bari dongko punten ngeningalanku. Pertahankan istiqomahkan. Kalau waktu pengantin baru ibu bisa berdandan rapi seperti seorang bidadari, pertahankan sampai kita tua, sampai akhir hayat kita. Insya Allah sok di Bali orang boga anak hiji, boga anak dua, beda salaki yang hujan alawang panto ibu rek liwat ngahalangan boro-boro punten kajlok dilengkahan. Kadang-kadang di Korean pakai suku cokor ke cokor. Ayo udah gitu ayah. Ayo ngaji mau dirapi, dandanan mau disiga mamah dede. Kondangan mau digaya, mau disiga paramita. Pelesiran menikah seorang putri, Masya Allah, lebah harapan salaki menisiga kunti. Tiung lepas buuk menisiga jerami di cekaran buhaya. Sebelah jepit, sebelah belum, sebelah hejo. Salaki balik gawe kapanasan di jalan ningali pemajikan di kejauhan langsung ngajarit maca ayat kursi Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Paraksana mak lampir berhareupeun. Ai di degetan ini pemajikan jauh misi asing bener dandanan teh ngerakeun wae isin-isin kota tangga tuh kunaon nikah balik-balik poporongos takutang bakat sabelah ngajawabna bisa bang jangan lihat utangnya yang penting rasanya bung sebelah aja salah itu ngomong-ngomong rasa jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, at-ta'atu li amrihi, istri yang akan menjadi pengikut Sayyidah Khadijah nanti di akhirat masuk ke dalam surga. Istri yang patuh dan taat kepada perintah suami. Cek selaki cicing, cek selaki berangkat. Istri yang solehah tidak akan berani melawan kepada suami. Insya Allah ya wajah-wajah solehah sadayana. Amin. Ibu lagi masak, lagi nyuci, lagi nyapu, dipanggil becaroge, mah tunda kerjaan kita. Sampai heula selaki. Ya abdi disuguhan cai mun aya tilu. Le mineral, cai hera. Naon deui ieu? Larutan cap kaki 3. Masya Allah iya cai punten sabotol lamun dikana gelas kan bisa jadi 3 gelas betul.
ibu ulah sabotol segelas cai suguhkeun ka salaki. Cek ibu, Pak, mangga ngaleueut. Dileueut ku salakina. Bismillahirrahmanirrahim. Ngaos kumaha we hayang beunang cai. Aja juga cai segelas ka salaki langsung menang pahala ti Gusti Allah. Sarua jeung ngalaksanakeun salat sunnah 200 rakaat. Ageun teu pahalana. Masya Allah 11. Cek si imah di tukang mamang geus kolot yang 2000 rakaat teh dibawa jeung emberna. Eta mah nyungkun rek dibanyur salagina. Makanya di sini bedanya umat Nabi Muhammad dengan umat yang terdahulu. Umat Nabi Muhammad hidupnya tidak terlalu lama di dunianya, tapi ketika beribadah kepada Allah pahalana dilipat gandakeun ku Gusti Allah. Datang malam Jumat disebut lagi malam sunnah, diumumkan ku Pak Ustaz, diumumkan ku Abah Haji, ayo masyarakat mushola ikhlas, orang ka mushola, orang berjamaah salat maghrib, orang tawasul, orang yasinan, orang marhaba. Sudah diingatkan dari siang. Ada yang apa beduk? Tepuk tangan khusus ibu-ibu. Terima kasih ibu-ibu, terima kasih. Percis anak TK. Hebat hebat. Cek bapak-bapak ada main tuh di luar. Halusnya penduduk musola saya kira menikah penduduk Istiqlal. Ngomong mulai di masjid mengepala duga cida. Ada apa bedugnya atau yang ilmu itu sembarangan. Kata ku Abah Haji pakai cenah bulan haji pencit sapi lu gede kayak kulitnya cium bedug. Alhamdulillah. Ieu can bisa nambah bedug main solo buat wae. Akhir-akhir nambah bedug direbut pada polna. Weuing nambah bedug ieu dah. Tapol bedug teu make aturan. Luar ibu-ibu dah jelema gelong adu dalam subuh-subuh sebut lagi jelema dan teu make aturan tak aya aturan naran apa bedug teh sembarangan. Abdi keur alit ka Punggor di situ Uncang sok diajarkeun ku pun sepuh ku Abah almarhum ya cenah ceng nabuh bedug zohor mah tong loba teuing zohor asar isya 4 kali na beuneu. Sobat kali, eta teh isyarat kana jumlah rakaat salat. Zuhur, asar, isya 4 rakaat, jadi 4 kali na beuneu. Lamun maghrib geus tadi awalna panjang ujungna 3 kali. Lamun subuh awal panjang ujung 2 kali. Berencana dina ujung tabuhanana. Aki-aki ulah nambah bedug asup ka mushola. Ngawurungkeun sampai karek adzan. Budak ora beres nambah bedug lumpat ka jero budak aki-aki. Karapnya ke emik direbut dari wae. Wih adan kina diuk aki-aki mah. Diuk aki-aki dijuk. Ikulung ti adzan Allahu Akbar Allahu Akbar. Allahu Akbar Allahu Akbar. Cik aki-aki teh budak teh ngeunaheun adzan mah. Mana yang nyeri hati pilih sepak yuk deh aki-aki kajuru ayo lebah ayalah sholat meni panjang ngamplung sampai ke pohon kena tungtung ayalah sholat Allahu Akbar aki-aki tidiuk nepi ka hudak ya ini ayalah sholat wakbar
korek awalan sadaku aki-aki tak singkah adanya kakolot sekali deui ka guru kudu sing tawadhu insya syariat moal urang nu jadi anak lamun daya kolot beres. Kan di sini Pak, kita cinta sayang dengan istri itu sama seperti istri cintanya istri kepada kita sebagai suami. Mengistiqomahkan sampai akhir hayat, kita pun suami sama kepada istri. Insya Allah. Belajar pengantin malengan ibu di kekeuweung mun ulah lepas seetik jalan lesang seronok kedebluk. Salaki meni cacadelan eubis. Jobis meni eubis titah udang titah gugah Ayo sekolot pemajikan lumpang serodot gedebluk cek salaki bolor kemana syata. Makanya di saat ibu akan melahirkan anak harusnya suami mendampingi istri. Ibu atau dalam mereka ngajurus salaki di geren ibu. Minimal salaki bisa bantuan ngadoa baik aja. Iya rata-rata pengersa rek di Kuningan, Cirebon, rek di Banten di mana lamun geus nanyakeun pasti jawabnya heuceun. Iya ajaran di mana buah yang heuceun. Ibu mah heuceun wajar rek keluarkan anak. Ai salaki heuceun rek keluarkan naon. Geus aja salaki angkat pandangan. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala bis samai wa huwas samiul alim. Hanna waladat Maryam waladat Isa ukhruj ayyuhal maulud bihaqqi malikil ma'bud. Dia bersot lahir alhamdulillah